Punten. Mangga. Naon, Kang? Beli rokok lah. Rokok naon? Naonnya tadi teh? Urang dititah ku Pak RT. Ya rokok naon? Naonnya jarum naon? Jarum naon? Jarum, jarum, jarum jam, jarum kecos. Apa Lain jarum atuh, nah? temen rokok. Ya terus rokok naon? Sina puguh. Ari maneh. Nu biasana naon? Eta duitna mana? Ya. Sakieu we. Oh, Setengah ada cenah. Heeh, oke, sakedeung. Aya, Ya, setengah. atuh mah loba. Eta kan ieu teh sabungkus, sabungkus isi 12. Ayeuna setengah isi genep. Oh gitu. Eh, astagfirullah eta heueuh deui bae anjing boloon-boloon teuing maneh. Ah lain ah. Setengah Soblak. di ditu tanah ge. Iya kan duitnya setengaheun, geus satengah. Tuh bener. Terus kudu kumaha? Ieu mah loba atuh. Setengah pan di ditu tanah ge urang mah. Ai somplak, somplak. Ieu kudu kumaha? Ari ieu teh tadi titahna ku saha? Ku RT. Ieu lamun ieu mah ieu teh kan eusina tuh aya genep. Ari maneh ku somplak-somplak teuing geus dipuguh di titahna setengah. Ah, setengah eta mah. Iya loba atuh. setengah. Terus kudu kumaha? Iya. Ya Allah ya Rabbi. Setengah eta mah. Polohok-polohok teuing ieu atuh atuh tah setengah. Ieu sakieu. Tah, heueuh meureun ieu. Astagfirullah somplak. Ya otakna dijieun tina naon Bener, oreng bener. tempe meureun nya. Aduh, aing mah. Siap, nuhun atuh. Heeh, heeh. Eh, ke heula kedeung ke bejakeun nya ka Pak RT. Ari nitah ulah jalan neangan jalma nu somplak kos di dinya. Dih, aing ampun. Oh gitu. Eta heueuh kitu. Oh, siap, nuhun. Ieu setengah bener ieu. Heeh, heeh. Ya, nuhun. Nuhun. Nuhun ya, ya.